pokoknya mah ulah hilap, like, subscribe, and komen. Laras pisan. Bung Rijal, tiwangi keneh abdi ngemut. Mungkin Bung Rijal tiasa jadi rencang abdi ngobrol. Seurna hoyong diobrolkeun, tapi abdi masih keneh sanksi. Herni nyala ngareret, ditungtungan ku saulas imut. Rijal sempat ngalenyap, kan untung ingat kana caritaan sobatna. Nu ngati-ngati yen Herni teh pamajikanna Om Buldan. Kumaha kinten-kintenna, Bung Rijal tiasa? Maksudna abdi tiasa dipercanten. Pokna deui. Rijal ngahuleng ngerasa helok jeung bingung. Maksud salira, maksudna kumaha ya teh Bu Her? Ah, tong nyebat Bu Her sebat bae Herni. Sabios tos pamang. Tempas Herni rusuh. Sumun jantan maksudna? Bingung keneh. Jantan kieu bung. Sebat bae Rijal teu kedah pamang. Cek Rijal bari nyerengeh. Oh sae, kieu. Saleresna abdi di dieu teh enggal keneh. Nambe dua sasi. Satadina nu diangen-angen teh mendakan kasugemaan jeung katengtereman di sagigireun caroge nepi ka nya jeung bika cinta. Tapi kenyataanana bet benten sama sakali. Di dia hirup abdi asa teh bebas. Kaala sareng asa katakan. Ceuk Herni cumarita kabawa ku emosina. Ah, dugi kadinya nya upami telepat mah jejer carita dina episode anu kamari. Kumaha atuh salajengna mitra? Mangga urang barandungan bae ka parayun sadayana. Punten Her, sate acana. Ieu kan masalah internnya, masalah rumah tangga Herni. Piraku abdi kedah ngiring campur tangan, isin ah. Justru eta, kan abdi nunyuhunkeun. Nungumaha, mari kita bumi taya deui orang luar nu tiasa berpikiran netral. Terus terang ayeuna keur butuh rencang nu tiasa dikumahaan. Abdi ge terang masalah rumah tangga abdi sareng masalah keluarga abdi, eta urusan abdi nyalira. Maksudna teu kedah ngalibatkeun Bung Rijal. Ceuk Herni geus pok deui nyebut Bung. Tapi ayeuna abdi mayuna hiji masalah nu memaksa abdi pikeun ngumaha ka jalma luar ti lingkungan abdi. Kalaresan aya salira nu ceuk kareteg hate abdi bakal tiasa dikumahaan. Omongna deui. Ngadenge kitu Rijal ngahuleng sakadapan. Can bisa neguh naon maksud Herni, tapi teburung sirah nambah unggek-unggekan. Pok mahena ngomong. Ah, insyaallahnya saupami eta peryogi, sareng saupami abdi tiasa nulungan mah, nanging kenah kitan-kitana terlangkung saya Herni ngumaha ka Om Buldan. Katuan caroge maksudna katuang caroge. Ngadenge kitu Herni ngarahu. Dina soal ieu rupina bapa ge teu acan tiasa mangatasi. Aya hiji pangaruh nu ngalantarankeun bapa sapertos teu wala kaya. Justru abi teh hawatos. Pokna ngagerendeng. Rikat Rijal ngareret. Teteupna muser kana beungeut Herni. Mamisuli maksud Herni. Omongna mimiti boga kayakinan. Dikitukeun Herni unggeuk. Imutna maur. Pek ngusapan leungeun kana tarangna nu karoyom buuk. Rijal terang nyalira ka jantanan kamari sonten. Manehna jiga ngahaja hoyong ngawibirang abdi sareng bapa payunan sadaya. Padahal abdi yakin mami terang yen abdi nu miwarang kunai ngarintahkeun kembang kana potea kana ompote. Teras mami ge apal nusuk bebenah teh kabanan abdi.
Herni ngomong nak ngageri. Tapi pan Om Buldan ngabela Herni, jantan sanes hartosna anjeun henteu tiasa mengatasi. Cek Rijal ngagedekeun hate Herni bari ngagelenyu. Mohon, mohon kadenya nama tapi ukur sebatas eta ada dan itu tidak pernah meredakan persoalan. Tembal Herni ngomongna cireum bae. Oh jantan eta titik persoalan anak tehnya. Cek Rijal bangun surti. Cacak mun manehna henteu meunang beja peuting ti Irwan mah piraku teh heran jeung teu matak nimbulkeun kapanasaran onaman. Sanes, Herni ngalieuk bari tandes. Upami ngan ukur eta abdi tiasa ngatasi nyalira. Moal nyarios atawa ngumaha ka Rijal? Pokna deui bari teu nyebut bung deui ayeuna mah. Ari kitu, tembar Rijal tarangna kerung. Ting pelentis rasa heran jeung panasaran jero hatena. Rijal jangci ieu Rusia. Kabapa ge can nyarios abdi teh. Ceuk Herni ngomongna dilaunkeun. Rijal unggeuk tandes, mobil ngetayap beuki laun. Sarami ieu abdi kasiksa ku rasa sieun. Sorot sosia mami suli nu biru sakapeung sok jiga ngancam. Napas Herni kaciri rengap ranjuk. Oh, eta mah ukur pang parasaan wungkul meureun. Rijal gogodeg bari mesem. Sakali waktos pernah abdi ngintip mami kukulintingan bajunan kamar nuju bapak teu aya. Eta oge parosan Herni wungkul panginten bua mah mami teh bade naon kitu tah. Tengah wengi bari luar tina kabiasaan tapi curagaan kumaha. Dikitukeun Rijal ngabetem. Mun ukur ngadenge eusi carita na wungkul mah manehna ge teu pati hayang andal jeung teu niat mikiran. Tapi ari rasnem po pamolah jeung Roman Herni nu bangun nya keur bingung jeung sieun rada oge manehna katari. Tungtungna manehna ngahuleng jero joy aya rasa curiga. Boa nya Herni asa kaancam jadi korban katimburuan mami Suli. Tapi ah piraku kitu. Bereh katempo beungeut jeung tangtungan mami Suli. Panonan nu nya seukeut ari keur neuteup, aya sari kejem, bibirna nu ipis ge jiga kalem mun keur balem. Mahal ku imut, buukna satak-tak galing muntang rada perang. Patengah jeung huis, rokna nengahan bitis, diwiron lebah cangkengna nyumputkeun awakna nu ipis ngarah teu mere kesan ngalekecang. Setelah wol teu lesot-lesot nuruban tonggong jeung hariguna. Ta mitra setelah teh artina sehelai selempang kain dengan bordiran dulunya berbahan dasar sutra panjangnya sekitar 7,5 sampai 9 kaki dan selebar 3 sampai 4 inci makin ke ujung makin lebar jika sal tapi panjang kawas selendang gitunya kurang teraskan. Mitra kaum dangu pikir pikiran Rijal muir saheulaanan mah mikiran mami Suli meureun mun beungeut manehna bisa marahmai mah nya mami Suli masih bisa katempo keneh kagelisanana. Gelis campuran Walanda jeung Sunda komo keur ngorahna. Pantes mun Om Buldan bogoheun ge. Kitu ceuk pamikir Rijal dina mangsa harita. Hei, Bung Rijal. Mana melamun? Sora Herni ngageuingkeun lamunana. Red direret ku Rijal ari direret teh bet keur melongka dirina. Kumaha pamendak salira? Omongna deui. Rijal ngadehem bari nyentrekan nyentrekeun kuntung rokok nu panjang keneh kaluar. Kumahanya bingung ya. Ke nyelang gagaro sirah bingung. Nya bingung naon kudu kumaha nu kudu. Kudu kumaha ngasongkeun pamanggihna sabab segalana masih aya dina wates kawajaran antara boa jeung henteu. Ngan nu hayang diwayagah kumanehna ayeuna perasaan Herni. Kieu we. Kanggo samentawis mah berjalan wajar sapertos biasa bae. Abdi hoyong ningali perkembangan anak. Upami teh mah aya hal anu di luar kewajaran nu nyangkut kaselamatan Herni. Saya urang badan nentukeun sareng Om Buldan we kitu. Nyah, kumaha? Cek Rijal, tungtung nama Herni unggeuk parongmana rada hegar. Bung Rijal, sabarus teu katingali urang sasarengan saena lungsur di dieu we nya. Abdi bade nguriling deui ka jalan tilas tadi. Rijal mah ti dieu teh teras we mapah ka bedeng-bedeng itu tuh. Tidinya naroskeun jalan anu bade ka situ nyonya kidunya. Aya jalan satapak mapah kebon pinus. Tungtung situ aya jalan cagak mudun hiji nanjak hiji. Nyandak nu mudun tetebih beras ka bumi. Upami nu nanjak mah nu bade ka leuweung nangsi. Cek Herni sanggeus geureunkeun mobilna.
Tenanaunya soalnya ngajagi kacurigaan nusanes. Omong nadei. Mohon atuh tesawios, tesawios. Tambah Rijal, bari ngoresen. Kusabab mobil geus eureun, kulu truk mah nemu ka panto, jurut turun terus lempang ka tempat anu ditunjukkeun ku Herni teh. Mitra kaum dangu, harita Rijal satutas papisah jeung Herni. Lebak bedeng nu aya warungan, reg manehna eureun. Tuluy nanyakeun jalan ka tukang warung nu bieu diceritakeun ku Herni teh. Laras, Aden. Jalan ka gedung Juragan Buldan mah raos ka situ nyonya. Motong. Upami jalan ka jalan ageung mah huriling rada tebih. Mulih ti mana atuh Aden teh? Cek tukang warung ngajelaskeun ditungtung panahnyana. Heuh ditungtungan nanya ngajelaskeunna teh. Wangsul jalan-jalan wae bi, tembar Rijal. Sedang si ibi warung unggut-unggutan bari ngareret kandung ngaliwat. Katempo aya lalaki kolot didudukui samak mawa jejeur. Lebah cangkengna ngagaplek orang. Hoi, Ki Alpi. Rek museup ka situ. Pokna deui ngagero ka eta jelema. Nya imoh. Sugan ayaan keneh di nilemna. Beuteur ge lumayan ah. Tambah dahar karo uyah teuing. Cek eta kolot nu disebut Ki Alpi. Kabeneran. Ieu atuh sarengan Aden ti kota yeuh. Tetamuna juragan bisi sasam. Mulih jalan sa jalan-jalan saurna. Cek si Ibi somea. Oh, mangga atuh Aden, mangga. Bade mulih ka gedong panginten nya. Muhun raos jalan dieu. Hayu. Cek Ki Alpi mere jalan. Najan geus kolot Ki Alpi katempona masih keneh cenghar. Leumpangna ge meh teu bisa kabarengan. Di mana bumi teh Ki? Tanya Rijal muka obrolan. Sun, di dinya we den di bedeng nu nembe, tembal Ki Alpi. Sok kenging seueur upami nguseup teh. Ah, taratang tos den. Tempo-tempo seueur, tempo-tempo mah ngabulasin, tembal Ki Alpi. Kusiwal nyokot dompet leutik tina saku pangsina nu dieusian bako. Ari eta dupi eta nu disebut situ nyonya teh pangitan aya riwayat nanya Ki nya. Tanya Rijal deui. Kulan, ih, kemana nya? Kemana? Ki Alpi ngagerendeng ngomong sorangan bari capat cipi kaunggal sakuna. Milari naon Ki? Iya sun, daun kaung ka kantun rupina. Da tadi mah asa tos kalebetkeun. Rijal imut. Kusiwal manehna nyokot rokokna song diasongkeun. Mangga ieu we yeuh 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 hayang-hayang sapa yeuh ieu mangga. Pokna sanggeus manehna maut sabatang. Alah hatur nuhun den. Candak we candak sadayana Ki. Cek Rijal. Basa Ki Alpi rek mulangkeun deui bungkusan rokokna. Beungeut Ki Alpi tembong marahmai. Kanggo aki ieu teh, alhamdulillah nuhun den nuhun. Sono aki mah kana rokok bodas teh. Teu kapeser atuh da ku aki mah. Cek Ki Alpi bari teu sirikna ngarawu bungkusan rokok. Rijal neuteup beungeut si Aki bangun nu mikarunya. Dupi aki didamel teh di dieu we nya di perkebunan teh. Sumuhun kapungkur mah. Ayeuna mah tos henteu. Tos teu kaduga. Itu we nu kuli mah pun anak sareng pun incu. Murah petik sareng ngored sun. Ngored. Tembal Ki Alpi bari nyerebungkeun haseup rokona bangun nikmat. Aki tika pungkur di dieu, maksud teh asli urang dieu. Atuh sumuhun Aden, aki mah asli urang kontrak. Nalika tuan menir pan muler nu kagungan ieu kontrakan, aki mah tos diajar kuli muhun nalika tuan menir pan muler saki tuan menir pan muler nu kagungan ieu kontrak nage aki mah tos diajar kuli nuju bujang leutik keneh sun. Sirah Rijal unggek-unggekan tarangna kerung.
Tuan Pan Muller teh naona Ibu Suli menawi aki uninga. Rama na nanging timbang saurang. Mun kumar gituan tinyonya na mah tekagungan putra. Nya ragragna kara raja kaya na sapertos ieu perkebunan teh sun nyaeta kajuragan Suli. Aki Alpa nerangkeun. Rijal beki sumanget hayang leuwih jero ngorek katerangan tiki Alpi. Nu pasti saeutik lobana nyaho kana jujutan kulawargana Mami Suli. Ari eta dupi eta naon Pabuldan? Ari nguping mah nya wartos mah. Kapi wargi na keneh juragan istri ti pihak ibu na. Saestu na nyanjeuna nu ngaheuyeuk ieu perkebunan enteh. Panginten ari juragan Suli mah pira pangawakan istri. Ceki Alpi. Rijal ngahuleng nyoba nyambungkeun katerangan Irwan jeung kanyaho Ki Alpi pituin urang dinya. Nah, jeuna teh kagungan caroge kitu. Cek manehna nyoba nyelok deui kanyaho Ki Alpi. Ari saurna mah kantos kapungkur. Nalika anjeuna teh acan ngalinggihan eta gedong, duka dikantun pupus, duka pipirakan. Da dugi ka ayeuna ge teu kersaeun deui carogean. Ke ari aden sanes kapiwargi keneh kitu kutan nganggo naroskeun ka aki. Ki Alpi malik nanya bari mesem. Sanes Ki, abdi marancangan Aden Irwan. Oh, yaktos. Malih nembe tadi aki teh nguping dan Irwan parantos mulih saurnanya. Lamun pisan teu ayana teh, tada teuing juragan istri bingah heueuh. Lamun pisan ayana teh, tada teuing juragan istri bingaheunana wanginten. Hei Den, kapalih dia Den. Ceki Alpi bari mengkol ka beulah kenca. Hari kadinya teras kemana Ki? Tanya Rijal ke Ki Alpi. Ke lembur Cikahuripan eta teh. Tembal Ki Alpi bari terus ngegedik bangun tengah rasa capek. Padahal Rijal mah geus ngehegak. Kesangna mimiti renung. Teu aya hujan tos tilu dinten ieu teh Den. Biasana mah jalan ka dieu teh leueur. Ceuk Ki Alpi deui bari ngangsrodkeun korangna nu jigarek merosot. Ki, Ari dan Irwan teh leres sanes putra juragan Suli? Tanya Rijal, nyambungkeun deui ka panasaranana. Ki Alpi memeh pok nembalan ngehulang heula, tarangna nu geus parareot, tembong lilipitan. Sanes Den, juragan istri mah teu kantos gaduh putra. Den Irwan mah putra rai pameget juragan istri, rai saibu eta teh. Aki kapungkur teh mung terang salangkung kanjena teh. Da teu linggih di dieu nalika anjeuna nuju bujangan keneh harita teh. Upami aya mah bade sarimbag pisan sareng juragan Buldan teh. Da eta we atuh kulayeutna ka ditu ka dieu teh sasarengan. Saha teh? Tembar Rijal. Sumuhun raina juragan Suli sareng juragan Buldan. Hari kitu anjeuna teh tos ngantunkeun nya. Sumuhun wartosna mah tos ngantunkeun. Nalika jaman pandudukan, anjeuna lebet ka tentara sukarela teh nuju jaman penjajahan harita teh. Saurna mah maotna teh wartosna waktos perjuangan eta teh anjeuna kagungan papacangan. Papacangan? Sumuhun Aden, malam maklum nuju belakasan terang. Nyaeta si istri papacanganana teh duki ke ngandung. Kutan ngandungnya? Sumuhun duki ka ngandung. Saurna ieu geden. Teras kumaki? Duka panginten teh acan kabujeng ditikah, da kabujeng gugur. Nya si orok teh dipasrahkeun ku ibuna, malum panginten teh aya bapaan, katambi nuju jaman werit. Dicandah ku juragan Buldan harita teh dipasihkeun ka juragan istri nya dugi ka ayeuna we saleresna mah hawatos dan Irwan mah teterang dirupi ibu Ramana. Ceki Alpi mungkas kateranganana.
Rijal unggek-unggekan kakarak-kahartian ayeuna mah. Jadi bener anak itu mah katerangan Irwan ge cek pikirna. Cingki saur pangimut aki, nah kinten-kintena raja kaya juragan Suli lungsur bakal kasaha ta. Nah kaden Irwan atau napika juragan Buldan, upami nurutkeun hukum waris. Nyatang tos ge panginten kaden Irwan den. Putra rai nya sasat nama putra anjeuna keneh kapanan, tembal Ki Alpi. Ngadenge jawaban samodel kitu ti Ki Alpi, Rijal ngarengap. Panonna narawang ka hareup kana canembrang na cai situ nu teu kanyahoan geus aya hareupeunana. Gedena mah teu pati sabaraha, mun tea mah disebut balong gede ge bisa. Lebah dieu mah nu kaliliwatan teu pati caraneom teuing jiga dipuntas ditu. Tangkal kai geledegan nu geus raweuy ku areuy mere kesan keung jeung geuman. Areuy-areuyna tembong arantal Nabi Wircai nu pinuh kulukut jeung jukut lameta nu pajurawat. Dua tilu waliwis katembong bangun keur anteng Kokojayan. Mitra kaum dangu, basa Rijal tunga tengo kana bibir cai nurada nang tawing dampal sukunet ting sereset dumeh taneuh nu ditincak kumanehna karasa hipu. Ukur taneuh nu beus jeung humus nincak beh sisi weh saeutik deui piraku teu peurai gejabur we manehna labuh. Untungan kari sukuna wungkul nu ancurub teh. Kadeden tong sisi teuing ai taneuhna uduh di dinya mah sareng di sisi palih dieu teu aya cacangkeut batu, Ki Alpi ngingetan. Jero ya teh Ki. Ih, kantenan jero keneh pilih-pilih dia sareng puntas di tumah. Muhunnya kata Wismani hideung kieu cai nage. Cek Rijal rada ngabiri gidi. Tuh, tidi tu weh pada ki ngusep aki mah na tunggul saninten. Oh, nyanya. Nah nganggo disebut situ nyonya ya teh Ki. Tanya Rijal asa kaingetan pananyana tadi teu kungsi kajawab kapanan. Oh, ari numutkeun riwayat mah. Saur pun bapak ya genya cenah mah kantos ayah hiji nyonya anu maut ngegejeburkan maneh alatan kelaleban ku hiji pamegat bangsa urang, tembal Ki Alpi. Taun sabaraha eta kajentenanana teh Ki? Wah duh kata aki mah teu acan lahir harita teh. Mung waktos ayah korban anu kadua mah aki terang rada behediu eta mah. Aki ge asana mah harita teh tos gaduh anak dua. Teras kumaha Ki? Istri deui wae korbanna teh. Kutan istri deunya sumun. Duka ngagejeburkeun maneh duka geubis, kapendak tos ngambang. Nu mawi katawis sapertos nu sanget geuning. Den, tapi da aki mah teu acan mendakna naon. Weh magrib atanapi wengi ge, cacak saur batur sanget oge. Alhamdulillah, taena naon. Cek Ki Alpi mungkas kataranganna. Red mah nangarereret. Tah, teras weh mapai jalan ieu nyadenya. Tuh geuning suhunan gedong tos katingali. Sawios aki tenggiring ngajajab. Omongna bari nuduhkeun jalan nu rada mudun, lebah jalan nu nyagak. Gancangna carita. Harita Rijal geus anjog ka imah gedong Mami Suli da deukeut di teh. Di situ nyonya teh ka imah gedong Mami Suli teh deukeut. Tinggal ngarayap nanjak wungkul, tinggal ngalewatan jalan cagak nu rada mudun. Di kajauhan keneh geus katempo di pakarangan imah Irwan karek pisan turun tina mobil. Di pakarangan imah teh Irwan karek pisan turun tina mobil. Karek balik karek oge Rijal rek celek pisan naik kana tangga. Manehna ngadenge nu ribut-ribut di dapur. Emak masuk deh, dalam lempur ari ningali nu kitu teh. Sok unai gendak bawa caina lain palahak molohok itu ari maneh sakalian tajeng kompresanana kami ngasian heula karet cipanas. Cek sorabi epon telila Rijal nyampurkeun barang anjog di lawang dapur meh bae padupak jeung unai nu keur nanggeui baskom diusian cai. Keur saha nai? Tanya Rijal heran. Kanggo ibu atuh den nembe teh katurelengan atuh, tembal unai bari terus ngabeng beos. Rijal nuturkeun geus asup ka imah calengkeung Rijal tumanya ka Biepon. Aya naon Bi? Ngadenge suara Rijal, Irwan jeung Biepon tinggal lieu. Herni pingsan jal. Teuing da saya ge kakarak jol pisan ieu teh.
adik kamu tas di mana? Cek Irwan nunembalan. Jalan-jalan, Wan. Lain pingsan kunaon atuh? Tanya Rijal deui. Bari lungah ringeuh. Dumeh apan candila ge Herni teh babarengan jeung manehna. Irwan ngajungjung kentak-takna. Red Rijal ngareret ka biepon. Nu direret Surti terus nembalan. Duka atuh Aden. Den Herni teh nembe mulih. Duka ti mana? Nyandak mobil. Nembe mulih malih ngeloloheula ka dieu oge ka emak. Dongkap ka kamar deui kada hukuma teh. Jut juk ngajerit weh. Mateh lewas sajongjongan mah. Ari dibujeng teh nyampak mami nembe pisan kaluar. Sumuhun ti kamar Den Herni. Cek biepon. Rijal jeung Irwan ting haruleng silih pelong. Kira hayu tingali mama sok-soak. Cek biepon bari ngenyang leungeun Irwan. Rijal nuturkeun beki panasaran. Oh, tos we mah atuh tong dikompresan bae da tos embut deui ayeuna majigana mama. Cek Rijal. Saenggeus ningali Herni ngulisik nyah beunta. Eh teh sawios-wios eh tante. Cek Irwan nyebut tante Herni gideung. Eh kunaon atuh nembe teh? Tanya na deui. Lieur Wan, lieur. Tembalna maksakeun imut. Ayeuna karaos keneh lieur. Henteu. Tembal Herni. Bari cengkat hudang. Ngan pada nyarek rek cengkat teh. Tinggal heula mami Wan. Cek Rijal ngarewos bari ngicepkeun panona. Irwan Surti manehna unggeuk bari terus ngaleos nuturkeun beepon nu mawacai urut kompresan. Sanggeus eueuh sasaha Herni ngareret ka Rijal panona ngurai cayan. Mami Rijal. Mami. Pokna Herni ngadeg-deg laun. Na kumaha kitu? Cek Rijal nompokeun beungeutna paur aya nu ngintip. Abdi bade lebet. Mami tos nyapak di lebet. Abdi rewas jantung asa bade coplo. Tadi kunci kitu ieu kamar. Dikunci. Mali ieu kunci na ge dina kas, dina saku. Kaduhan kunci sareup pangintenya. Teras kumaha? Cikana aya nu dipilarian. Waktu abdi ngajerit, datu nyangki mami katambih kamar poek. Mana we teh jurig atana pijin. Anjeun ngaliuk tapi teu nyariosna naon. Mung socana we melong pikasieuneun. Cek Herni. Teu ditaros bade naon atana pinuju naon. Lebet ka kamar Herni. Henteu. Abdi na kabujang reuwas sareng kabujang teu emut. Tembal Herni. Rijal ngahuleng teteupna nitenan kaayaan sakuriling kamar. Manehna nempo laci meja tulis jeung pantona nu maruka. Aya nu diteangan ku mami Suli pikirna. Manehna ngarenghap. Basa Rijal nyamperkeun mami Suli nu keur ngobrol jeung Irwan ngadadak jempe juru panona ngareret ka Rijal. Eh sok didinya Jal, teu naon da mami mah. Irwan nitah diuk ka Rijal kalayan dariha. Mimitina mah asa-asa ngan Irwan ngiceupan beungeut mami Suli ge robah jadi ramah. Emang kacalik ya. Pokna bari ngiserkeun sukuna. Gek Rijal diuk. Eh kumaha? Tanya Irwan ka Rijal. Maksudna nanya ke Herni. Ah, teu naon rewas sungkul, jawabna Rijal. Enak make kudu rewas ya, epeda mami nyampak di kamar eta. Tiba heula ge rek ka ditu erek ka dieu tara aya nu nyisikuri ya. Imah-imah mami, Herni onama nu ukur semah ya, eta bisa ari rek ngahalang-halang eka kebebasan mami ya. Cek mami Suli ngomongna tegeug, bangun ngemuka ambek. Laras mih, nanging sanos kitu eta teh apanan kamar nu dianggo ku Herni mih. Tangtos we aja ngaraos reuwas jeung herana ge. Carioskeun we satarabasna mih. Tong pamang dari jal masane sasaha. Ngaran mami, ngarah mami bebas teu gaduh unek-unek nu bakal ngaganggu emutan mami. Cek Irwan lemah lembut. Panon mami Suli neuteup ka Rijal. Neuteup teh jero pisan jeung leleb. Bangun hayang ngobet jero-jero dirina. Rijal mikeun imut jeung manggut ka tembong mami Suli nyumputkeun rahuhna. Bibirna semu ngarenyu maksudna mah meureun rek malas imut. Mami rek milari serat-serat ya, peserat-serat penting di dieuna lomari mami teu aya ya. Pokna teh. Maksud mami surat-surat perusahaan. Jigana ku ombul dan panginten mih dituna di kamarna mih. Irwan nempas. Oh, kapendak teu? Tanya Rijal.
mamih tuluy gideg. Engke tos mulih om, taroskeun atuh ah. Atanapi buah mamih hilap nyimpan. Cek Irwan setengah ngolo kawas kebudak leutik. Mamih sulit tembong ngahuleng ingat-ingat. Nah nalomari agian mamih teh aya nya. Moal kitu na rak nu itu tuh. Cek Irwan deui. Eta aya di dinya oge ya ku mamih tadi di ente pandai ya teu aya. Tanapi nalomari beusi mih. Wadah barang-barang kapungkur. Pasti di dinya mih. Da Irwan ge emut. Seueur tumpukan kertas-kertas penting oge. Piraku dah setenung dah ditinya ya puluh-puluh tahun ge etara dibuka. Sumuhun pan serat perusahaan ge serat kapungkur. Mana kunci nami? Ku Irwan orang bongkar. Pasti didinya pasti. Ari mami teu maos ngawiatkeun ka Om Buldan ya. Om Buldan teu mungkin deui nyandak teu pupuguh bari teu wartos sila ka mami mah moal mungkin. Sok ka dieu kuncina. Cek Irwan. Di kamar gantung na lomari ya. Dihijikeun jeung kunci-kunci sanesna ya. Papai we. Cuk omong mami Suli. Panginten muhun mami hilap nyimpen. Cek Rijal sanggeus Irwan ngaleos rek ngabongkar lomari besi. Pedah mami ke sekolot gitu ya, jadi limpuran kieu. Cek mami Suli bari ngagelenyu. Rijal ngarenghap teu pupuguh hatena make jeung ngarasa atoh jeung ngemplong nyawang kamarah mayan mami Suli nu mimiti. Ih atuh sanes kitu ari perkawis hilap mah teu di anom teu di sepuh mi. Tapi mami yakin pasti ku Buldan ya. Upami leres aya di Om Buldan, maksana ku mami disandak deui kitu. Cek Rijal nyoba ngolongan maksudna mami Suli. Dupi rencangna ieu ku mami tos di badantenkeun ka anjeunna rencana ieu. Maksudna kumaha ya? Maksudna kieu dupi rencana ieu ku mami tos di badantenkeun ka anjeunna. Eta acan ya, tapi dah kapungkur ge seta acana mami ngawaskeun ka manehna, tos aya perjanjian. Di mana Irwan tos sawawa baris dipasrahkeun ka Irwan. Maksud mami hak waris kitu. Mami Suli unggeuk. Oh, sirah Rijal unggut-unggutan. Sirah Rijal unggut-unggutan. Pek deui manehna ngomong tapi bangun asa-asa rekpok. Upami abdi kenging terang nanging punten ieu ge. Cek Rijal bari bab deui kalah tuluy gagaro tarang. Cenah naon ya sok we ari taroskeunan mah sok tanyakeun. Justru mami bunga aya batur ngobrol. Nya kakarak ayeuna deui mami ngarasa deui aya batur ya. Mami kasepian, salami Irwan teu aya. Tapi mami geus sadar Irwan perlu neangan pengalaman, perlu mengenal dunia luar. Pangpangna perlu neangan ilmu. Mami teu kuciwa najan Irwan gagal di bidang pendidikan, nu penting ku datangna deui ge mami. Tetus bunga kalangkung ya. Cek mami Suli, caritana semunga geuri. Rijal mimiti dienteupan rasa watir. Sanggeusna ninggal kaayaan jeung jalan kahirupan mami Suli, rasa asing nu tibarang nempo paromana leungit sama sakali. Teusingna judes geuning ari geus deukeut mah, ceuk saha beungeut hese dipikawano. Eta mah ukur rasaan nu kamari kitu. Gerentes Rijal dina mangsa harita. Waktosna saepal wargi cag urang ecageun heula dongeng dugi ka dieu nya mitra geusan isuk pageto urang tuluykeun deui mung sakitu heula nya palawargi mangga kana sanes bilih bade ngintun-ngintun salam tulis we di kolom komentar gratis kembang tinetik sinebaran sari tutup lawang sigotaka permios